Lampung Timayun, hayu urang sanggakeun puji ka Dang Anu Maha Suci, sarta sanggakeun puji ka Dang Anu Maha Kawasa, anu mana mantengah parantos pasihan nikmat iman sinareng sehat, nikmat iman sinareng Islam sehat walafiat, alhamdulillah. Salawat sinar salamna pamulyan tercela limpahkeun ka para kulawargina, para sahabatna, para tabiin tabi'atna, sul mudah-mudahan dugi ka urang samudayana Allahumma. Amin. Yang terhormat kepada para alim ulama, kepada dewan juri yang saya hormati dan saya ta'zimi, semoga Allah muliakan Allahumma. Amin. Ngadengna abdi di dieu teh bade ngajelaskeun saari tentang dahsyatna sakaratul maut. Kumaha dina Al-Qur'an surah Ali Imran ayat 158 anu berbunyi a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ibu, bapak, yang
kasinan. Anu kaduana eta sampai pulang masih jadi hate ibu ramah-ramah. Sabab lamun ayeuna di hate ibu ramah-ramah, eta teh bakal ngabuat urang hate kana maot. Sakia titip abdi hapura dina sadaya kalepatanana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.